Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Evan Ade Fernando. Saya dari kelompok satu. Saya akan menceritakan Putri Ong Tien. Hiji waktu jumalana is Kamil anu angkena masur Sunan Gunung Jati. Angkat ka negara Cina. Tui ka catur ke jalana anjeunna tos dugi ka Basir negara Cina. Didinya anjeunna ngislamkeun tukang nyieun garabah lanjeng angkat negara Tatar di eta negara oge. Anjeunna bisa ngisengkeun parangaden taku rakyat Tatar terus wae atuh anjeunna ngarajeuk wasatara lamina di eta negara kamasyur ka negara nu aya di salureun negara Tatar malih aya opat negara anu ngaden katut rahayana lebat Islam di negara Tatar. Maulana Iskamil kamasyur panitia anu lindung wijana tuluruh di serureun winara eta kayaan teh ka emper-emper. Sri Maharaja Ong Tien Raja Agung di negara Cina. Bedean di negara Tatarnya apanya tia air nu kamasyur bijaksana berosa durung winana ngarah ayeuna odang ka dieu kudu karinggeun putih omah ulah henteu kebawa. Sekian dari saya, lanjut ke kelompok selanjutnya. Terima kasih. Matur nuhun. Perkenalkan, nama saya Fariza Rafana dari kelas 10-2. Kali ini saya akan melanjutkan cerita yang sudah diceritakan oleh Ananda. Sang raja paling nyoba anjeunna kabeneran raja teh kagungan putra istri. Teras bae dina patuangan putrana teh diterapan bokor kuningan. Diatur dugi ka sapertos nu nuju ka kandungan. Enggalna sang putri teh dicandak ka payunang sang raja. Pok sang raja, "He pandita anom, tinggali anak awewe kaula. Naha manehna teh beureuyeung lantara kasakit atawa kakandungan. Upama kena kasakit, naon piebaranana? Upama kakandungan kusaha? Pok caritakan ku anjung." Jeng Maulana Ihsan Kamil tos ningali di Lauhil Mahfud yen Raja Ong Tieng sareng rahayatna moal lebet Islam. Nu baris lebet Islam teh nyaeta putri sareng rombonganana. Pok anjeunna ngalahir, "He Raja Cina, putra anjeun kakandungan ku margi ka kawasan Allah. Sanes ku pameget." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Payun engke urang patepang di karaton. Henteu kuda diiringkeun Kipati nurut teras bae mulih deui ka kato raja. Angkatna gagancangan tunggang kuda petingan kacarioskeun Raja Cina nuju kempelan telami sumping Kipati Ari jeung Maulana Ihsan Kamil. Tus calik payunaon Sang Prabu kuwe Kipati teh kacida pisan kagetna. Enjeng Maulana Ihsan Kamil tos sumping ti payun, pok sang raja nyarios, "Patih nya ieu pandita anyar di nagara Tartar teh naha nya wijaksana teh?" Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Adila Mesa ingin melanjutkan cerita Evan tentang Putri Ong Tien. Harti keneh Kipati angkat ka nagara Tatara. Kacaritakeun tos sumping ka nagara Tatara teras bae atuh nepangan jeung Maulana Ihsan Kamil. Ditampi asukama mistina calik satatapo Kipati. Naha leres salira pandita kamasuri teh saha jeunang sareteng mana kawit. Walarjeng Maulana Ihsan Kamil sim kuring ti Pulo Jawa ti Cirebon ari nami mah Maulana Ihsan Kamil. Pok deui Kipati ayeuna pisan salirah kadeh mangadep ka Sang Prabu Cina kedeh kairik ku sim kuring.
Walajeng Maulana Insan Kamil mangga baik Ki Patih Angketi. Terima kasih. Nepangkan abdi nami abdi Davaji Pratama. Abdi hoyong neraskeun carita Putri Ong Tien. Ngadangu waleran kitu, sang raja kalintang benduna. Jeung Maulana disek-sekan sarta diusir. Jeung Maulana enggal bae mulih lajeng neraskeun lalampahanana. Saangkatna jeung Maulana aya kajadian aheng nu ngaguyurkeun karaton negara Cina. Bokor kuningan nu aya dina patuangan sang putri Cina leungit, sang putri janten leres-leres kakandunganana. Sang raja heran kaliwat langkung. Ari sang putri kasengsrem mika cinta ka jeung Maulana. Damelna nangis siang wengi, teu aya deui nu dipicangcam iwal jeung Maulana. Enggal bae atuh sang raja Ong Tien ngeprik pirang-pirang wadyabala milarian jeung Maulana. Dipilari ka nagara Tartar tos teu aya. Sang putri anu nuju gandrung wuyung pok sasauran. Durama Prabu, tibatan kieu mah langkung sae putra teh nemahan pati. Hirup oge teu aya gunana upami henteu ngahiji sareng pandita anom tea. Upami kawidian abdi bade nyusul sorangan ka Pulo Jawa. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fahri Ahmad Riansyah. Teu kacatur di jalanna Putri Ong Tien sareng rombonganna tos dugi bae ka basisir Cirebon. Ditampi ku Patih Keling. Barang cacandakana disimpen di Cirebon. Ari putri sareng rombonganna angkat ke Lurah Agung. Ngabujeng ka Jeng Maulana Insan Kamil anu ayeuna tos keun julukan Sunan Jati. Waktos eta Sunan Jati nuju calik sareng gendeng kemuning teu lami sumping putri Cina sujud ngahaturkeun baktos sumerah jiwa raga ka Sunan Jati. Kitu deui Patih Cina sumujud bari ngadukeun kasauran Maharaja Ong Tien nyarenkeun putri sareng 3 kapal katut segala rupi eusina ditampi bae ku Sunan Jati teh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Randi dari kelompok 1 dan saya ingin melanjutkan cerita dari Fahri. Teu kacatur di jalana Putri Ong Tien sareng rombonganna tos dugi bae ke basisir Cirebon ditampi ku Patih Keling. Barang cacandakanana disimpan di Cirebon. Ari putri sareng rombonganna angkat ka Lurah ngabujeng ka Jeng Maulana Insan Kamil. Ayeuna tos keking julukan Sunan Jati. Waktos Sunan Jati nuju calik sareng gedeng kemuning teu lami sumping putri Cina sujud ngahaturkeun baktos sumerah jiwa raga ka Sunan Jati. Kitu deui Patih Cina sumujud bari ngadugi keun kasaruan Maharaja Ong Tien nyarenkeun putri sareng 3 kapal katut sagala rupi eusina ditampi bae keun Sunan Jati teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Marika Nagata Adiaksa. Saya di sini ingin melanjutkan cerita Putri Ong Tien. Oke. Tilami ti harita dongkap kana waktosna Putri Cina ngalahirkan ngalahirkan pada kaget sadayana. Putri Cina teh ngalahirkan bokor kuningan. Sunan Jati pok sasauran. Henteu umum aya jelma ngalahirkan bokor. Lamun hiji jalma ngalahirkan tangtongna oge nu kalawarna teh orok. Rangsa Sunan Jati sasauran bokor kuningan leungit sapada harita. Jenggelek
jadi orok kasep. Teras bae eta orok teh dinamain Pangeran Kuningan. Pok Sunan Jati sasauran deui. Gedeung kemuning. Ieu orok aku anakku anjeun. Urusku anjeun nepi ka sawawa. Sakabeh jajahan kula ya ayeuna pasrahkeun ka Pangeran Kuningan. Ari nu jadi wakilna anjeun sadika Gusti cuek gedeung kemuning. Orok dicandak ku Ki Gedeung kemuning sarta ti harita lembur tempat Ki Gedeung kemuning teh disebut Kuningan. Ari putri Cina sareng rombonganana labet Islam. Putri Cina ditikah ku Sunan Jati sarta namina digentos janten Nyimas Rara Sumanding. Terima kasih.